Mabok kagawean pisan ge lah. Mabok geus arek beak setengah botol. Ka mana ya si Tina ku aing ngajak mabok ya. Sorry ass DJ. Hey bro, Nah, kan bro, eh. Keraon. Biasa yang minum mabok atuh. Unggal poe mah kieu hirup mah. Halik urang ngilu diuk. Atuh sok tah tadinya. Mana nginum naon euy? Biasa ya minum water. Unggal poe ge kieu. Anjir, palakeun euy, sepi. Euy, biasa keur lockdown meureun. Aya namong dagoan we sugan aya mangsa ngalewat. Oh, siap lah. Hah? Hayang bung. Hayang. Bah sering. Hayang. Isaya meulina. Pamere ti mah urang euy ame kuat cenah meureun ieu. Ame kuat ka era meureun nya. Heeh. Tuh. Anjing lada-lada saeutik nya. Aing mah lamun nyerahkan lada teh sok mencret euy. Eh tapi ngeunah euy. Coba mulai Ya. Ai bro, aing nama aing boga tato anyar serem pisan aing nama. Mana nempo? Eh nempo mah tah tingali. Serem lain. Ditato. Naon eta mah tulisan hungkul. Kajen dah serem ieu teh. Alusan tato ieu atuh daripada nu eta mah. Mang mana ditato? Nya heuh atuh. Sok mana nempo urang? Yo, Nah, eta endog naga. Wet tato kitu patut geuning aing mah yang seuri. Nya keun bae engke oge megar bakal ngalilit sakabeh awak. Lah siapa? Kumaha aing we? Bro, kemana nya wae mangsa ieu geus beunang lapar yo. Aing yang dahar. Eta we minuman beakeun. Eta sia hayangan teu aing ah. Teu harareyang. Geus lah ku aing beakeun sorangan ieu beak ye mah. Bro, tingali tingali. Aya mangsa duaan jaba budak keneh tuh. Ayo sikat deui nya. Lumayan aing yang dahar ye. Heuh sok maneh siap-siap palak weh. Gua tuh kela aing bedog euy tadek teu bere duitna. Tah euy aya bedog euy. Ngalas suluh ye aing ye halus keneh ye. Lain jangan ngalas suluh, itu jang malak budak. Cicing kalem itu mah mangsa empuk. Ah, paranten teteh. Mana taning? Mentain ye. Ieu bah sering ah. Oh dia bae menta. Oh deui ah ieu ngan saeutik da. Menta, menta. Buat nyeta. Menta. Eueuh deui. Tek yo semerek. Ah, eueuh deui. Buat dia nih yang menta nyeta. Tidak tidak bubuk ayo. Eueuh deui teteh. Geser atuh. Dia meuli di Atuh dia keun duitna. Gua rek menta yo aing lapar yo. Kadek teu merek. Eueuh deui. Dah di jero topi aya meureun. Ieu mah. Nah calana, nah calana. Eueuh. Mana? Kelek. Nah, kelek, nah kelek. Eueuh. Eueuh. Hai budak leutik, amun ngalamat ka dieu kudu mayar 2000. Aing mah teu boga, tah kasih bangkar ora tah. Bu aing masuk dia minta duit nah aing lapar kadekan ku aing hiji-hiji yo. Teu boga atuh, si Aa mah kudu kumaha. Dieu keun nasi goreng. Eh, cicing atuh cicing. Eh, urang teh hayang basreng teh hayang. Ku aing mah bejakeun sia ka aing. Kasihan bawa ka dieu kabeh warga sakampung sa RT. Bejakeun sia ka aing, mah aing mah jagoan. Ayo sini balik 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 balik. Bejakeun ya. Oh, jeung bejakeun lah jeung teu sieun. Oh, sia. Sok ka dieu. Balik balik. Heuh, sok ka dieu. Ada balik di sia bejakeun ka warga mun teu sia ka dieu dak gelut ka aing kabeh. Ku aing bejakeun ka aing sia. Sok ka dieu kabeh wargana. Mah aing mah jagoan ya, bejakeun nya tuh nya. Ku aing mah jagoan. Bro, ngeunah eta basrengna. Ngeunah tuh bejakeun gitu cek aing da moal ieu ieu da teu nyahoan aing saha di dieu gitu. Ma! Ma! Kunaon maneh telewe datang-datang teh? Ieu urang dipalak. Kusaha dipalakna? Cuman di ditu di saung. Ku aing ngoteang. Oh, disuntrungkeun tuh nyerieun. Heeh, Ma. Tuh ayana tuh pangmentakeun basreng urang. Aduh ku aing pareman itu mah dilayanan kagok teu apaleun. Mamana teh jagoan. Anjir katunya urang rek ka ditu heula meuli basreng deui. Anjir ka ditu meuli basreng deui mah lah. Ah, ieu mah bener preman teh euy. Teu apaleun urang ieu mah ku aing ieu mah. Dileukeun we pokona mah. Teang ku aing lah. Kagok lah. Mana cenah anjing teh preman teh ya? Goblok anak aing tuman ieu mah. Mana cenah teu apaleun ka aing teh. Oh, itu preman anu malak anak aing teh. Anjing awewe pirang di anjing jeung budak. Ukna beureum siga lasun eh sia. Hei sia. Naon sia mana budak tadi lain ngedieu sia wani mah. Hih, jang naon aing sieun kudu kitu hayu lah. Aing mah wani dagoan sia di dinya. Ya urang teu kuat nyeri beuteung ya aduh. Cicing sia tadi dia kena sieun sia mah nya. Geus cicing di dieu. Bisi kababayan ya. Gue ya. Isi di situ deh, goblok. Aing tinggalkeun sorangan. Aing teh sia ya anu malak anak aing teh. Nah, budak nu tadi anak mana? Ah, nu kitu mah. Mantak ge. Aing mah kadek tadi untung tadi kadek aing. Ah, bisa ka aing. Nah, nu kieu. Anjing teh euman pisan. Anjing wawaniana ka dieu rek gelut jeung aing. Ayo di nu lega. Ayo di ditu ku aing ge. Sia anjing jeung aing. Rek jurus jurus Cimandi. Sok aing mah jurus orai. Rek jurus Cikokol. Sok sia Sok ka aing ieu. Anjing teh sia tuh ya anak aing mah. Sok kadek ku aing. Sok ge aing jagoan yo. Sok. Sok. Sok ya. Sok ya. Sok. Yo harimau. Cahayanya. Sok ya. Sok. Sok ya. Iya tuh man. Naik naik naik. Maju ayo. Aing jurus Cimande, Cilamaya, Majalengka, sok ka Bandung, anjing Jakarta, sok 50.000 Sok PP. aing aing boga jurus mabok aing keur mabok puguh. Sok. Sok aing. Aing. Ampun. Ampun, ampun, nyeri nyeri. Ampun tuh. Ampun, ampun. Oh, nyeri Wah, nyeri. deui mana? Moal di dieu mangke di ditu mah de. Eh, sia teh. Lalalala. Aduh, deui deui nya. Heeh. Ampun mah ampun. Ya, sok aing dihampura. Tapi lah deui deui nya. Tadi ku aing mah deui deui mah.